Heeh. Jiga carita dina beus budak leutik ceurik wae cenah. Teh sarua dongeng Kang Ibing ceurik wae cenah budak teh cenah. Diupahan ku indungna eta mah hese. Eta mah kabeneran gigireunna teh diuk megro. Oh. Cek ka budakna teh sok sia cenah. Teu jempe dibikeun ku aing ka negro cenah. Heeh. Indungna teh cenah. Budakna teh angger we we. Langsung we bari ngahariring teh. Ieu negro ieu hakan ieu budak teu daek jempe ieu cenah. Ceurik wae eta tadi. Maliuk berenang negro teh da gigireun nya. Ngadenge. Hakan hakan sia nu dihakan mah cenah ku aing. Mang aing tukang hakan budak cenah. Apa teh lain negro orang bangsa urang hideung gitu. Atuh ngarti ya. Atuh ngarti ya. Anjing anjing anak nya berenang ada negro mah dia iya, aing Afrika betul. Heuh cenah orang Afrika mana nya. Minimal orang Irian gitu. Ini negro hakan ieu cenah anjing ngambek atuh cenah. Hakan-hakan sia gua ini. Ih, juga ada cenah. Orang negro bangsa aing ngan hideung.